ka mana maneh? Rek ulin. Nah, blu we hayo. Halo, naon mah? Pang meulikeun minyak buru. Ih, ari emak, tuh naha lain bieu, ari geus jauh karek nitah. Pan butuh ge ayeuna. Si Uwan rek mere lauk cenah buru. Ke lauk dalam geus datang, hari digoreng. Mana tuh duitna? Nganyuk we heula. Ka warung Cetutih lain. Heeh. Embung ah, era. Pake segala era. Era atuh ih, hutang beas ge 2 kintal can dibayar mak. Lah, gampang eta mah. Buru jig nganjuk heula minyak ke warung. Ari emak ih, kumaha lamun teu diberean gitu teh? Teu dibere mah duru ke warungna. Yang geus atuh, minyak kungku lain. Heeh, saleter. Heeh. Eh, naon teh nya bieu teh? Halo, Mak. Naon deui ari maneh? Bieu bieu teh nganyuk naon, Mak? Minyak lin? Lain nganyuk Pajero. Nya heueuh atuh minyak. Meni poho sia mah sakitu oge. Meni marah. Maaf. Ih lucu, nah aku bisa kieu nya. Hayang mah ge make nu kieu. Ya, Mak, minyak teh. Eh, tadi maneh ngirim WA make naon? Bisa aralus kitu tulisanana. Oh, eta lin, make Pesmoji, Mak. Mak, geura goreng atuh lauk teh, lapar urang. Ah, lauk naon? Engko cenah tadi si Uwa rek mere lauk, Mak mah. Heeh, mere eta ge. Mana atuh laukna? Tuh. Bruh.